Harapan usum K3 Perusahaan Daerah Air Minum Tirta Rahaja Kabupaten Bandung bakal ngokolakeun rukun gawe jeung Badan Penanggulangan Bencana Daerah ngaliwatan ketak ngabagikeun bantuan cai bersih ka warga anu kahalodoan. Kiwari Kabupaten Bandung geus mimiti seuteun cai lantaran usum K3 geus mimiti narajang. Perusahaan Daerah Air Minum bakal ngelakonan rukun gawe jeung pihak pamarentah Kabupaten Bandung diantarana BPBD Turta Disperkimtan Kabupaten Bandung pikeun nangenan warga anu seuseuteun ku cai. PDAM Tirta Raharja bakal ngabagikeun cai bersih pikeun warga make bak panampungan anu sumebar di Kabupaten Bandung. Lian tinggal lakonan rukun gawe jeung BPBD Turta Disperkimtan, PDAM Tirta Raharja bakal nyorang rukun gawe jeung PMI pikeun ngadistribusikeun cai bersih ka warga. Cai bersih anu didistribusikeun ku PDAM Tirta Raharja teh lain wae pikeun pelanggan tapi oge pikeun warga anu seuseuteun cai bersih. Manajer Humas PDAM Tirta Raharja Kabupaten Bandung Sri Harta tinembrakeun, PDAM Tirta Raharja bakal nyagakeun armada pikeun ngangkutan cai bersih ka sajumlahing leuweuk anu nandangan walurat cai. Pihakna oge bakal leuwih ngaronjatkeun pangladen pikeun ngarojong warga lebah nyorang koordinasi nalika seuseuteun cai bersih. Dan mengantisipasi hal tersebut, tentunya kita berharap akan terpenuhi ya, tetap terpenuhi walaupun untuk debit airnya tetap menurun ya, agak berkurang. Nah, untuk antisipasinya kami juga mengadakan rekayasa jaringan, yaitu membuatkan jadwal kepada para pelanggan yang kena terdampak, sehingga kami harapkan para pelanggan PDAM Tirta Raharja akan tetap terpenuhi untuk kebutuhan air bersihnya. Pihakna nyagakeun tangki cai turta penampungan cai anu tangtuna dikoordinasikeun jeung pamarentah anu boga wewenang, jumlah nu ngalanggan di bulan Juni tepi ka 88.402 pikeun tilu wewengkon. Eta wewengkon anu tilu teh nyaeta KBB Cimahi Turta Kabupaten Bandung. Pihak PDAM Tirta Raharja nyindekeun stok cai bersih kiwari masih aman. Rezitia Prasaja, Bandung TV.